Jalanan ini sangat menyedihkan. Sayang engkau tak duduk di sampingku, kawan. Banyak cerita. Cuaca apa iya panas amat. Puasa pertama ngarujak mengenah ieunya. Mati. Dan ngarujak mengenah ya ngarujak. Nah, dia puasa-puasa ngomongin rujak. Hai ngarujak aing mah, tangang edong kieu mah. Dia puasa-puasa ngomongin rujak bae. Ngaria ngomong kena ngarujak bae. Tapi oh sira ngomongna. Belum amat sih yang neng bae. Tuh emang ini belum. Terus di mana, Min? Geus mantuan mah aing nyangu. Ria pemuda-pemuda ih nyetiluan nih batur mah ngabuburit naon ieu mah di imah be. Ayo ngabuburit yuk. Anak jam 12 dia mau ngabuburit. Min, nanya hatina ngabuburit. Tata dong budak-budak teh tah, jalan-jalan sore. Tuh. Oh juga. Darah dia jing karakter atuh dong kitu we gitu nyaho. Ayo ngiluan yuk. Urang itu bae urang ada tuh bari nungguan maghrib be. Nungguan buka puasa. Yuk. Siap, cap skuy. Berangkat juga. Aduh. Panas. Panas weh. Waduh. Dah main yo. Nunggunahan di tempatnya yo. Mana jing, Min? Jauh amat cing tempatna jalan leus. Sebenarnya orang ke mana sih? Kayak orang yang tempat nunggunahan baik. Atau ngenahan ya? Di mana jing, Min? Anjing udah jauh-jauh jing. Capek. Atuh orang yang nunggunahan baik tempatnya. Pokoknya mau dari yang itu aing terus kayak orang nunggunahan baik tempatnya yang tempatnya teh. Terus orang nya baik. Terus gampang aing itu mah. Di bayo tempat yang di bayo. Di sana Beijing Min, diuk kene bae. Oh jing, Min. Jadi di kene. Atau mending di ditu. Di malah parengit. Di matiis daripada di itu paranas. Yang mana aus di gaheng minum. Mau bulan puasa, namun di dieu mah dak. Namun geus buka urang tinggal ngelak kaca betu. Ih. Tapi ayeuna beda yo dak. Lamun dari ya ogah diuk-diuk bae geus nangtung bae. Aing mah diuk pegal, geus dari nangtung bae ga ogah diuk mah. Terus lucu. Jantung. Biasa-biasa. Tuh biasa-biasa. Oke. Ya man. Amun teu kieu kitu. Dari temen di dulu nya aing balik kelas sakedeung. Kayak aing ka di deui. Pak dia mamin maka jadi meren. Dia ngajakan ka dia ongkol tapi balik kumaha sih? Oh jing dia geblek. Sakedeung doang aing ge. Mau ngolo aing mah. Woi Min, pan dia tuh puasa. Ngomong balik-balik orang yang beli es. Gua yang ngajak dari dia. Mak ieu baturan tadi dia mah. Aing dahar tapi sieun aing sini nyahoan dari sorangan mah. Ari jeung dari mah pan bisa aya alasan aing aja. Ih, geblek. Wih, dak. Seger. Mantap dak, euy. Dak berang-berang kieu mah ngeunah jasa ngakan es mah. Seger. Aing tadi leutik orang aing. Nikmat jasa aing itu deh ya. Yo. Aing teh Oh jing Min, ngeunah amat doang nak. Woi, dia tergoda ku godaan setan. Tunggaran lagi kenikmatan hidup, dia mah teu bisa dilawan. Wih, budak yang kena minum es.
Duh, bulan puasa deh yuk. Motor-motor lembur doang. Woi, Ya amin burang-burang malam minum SI bulan puasa ge. untung aing tekan nyahoan. Coba aing minta minum ka nyahoan budak. Aing bejakeun ieu kelamaan. Dina aing tekan nyahoan. Oh tah, si Amin tah, nawaran kami dia maju. Kita buka puasa. Tadi kita kena aing. Dia gede-gede kunaon min teu puasa. Aing tuh kuat aing aus jasa ti koro aing. Wow, seret-seret. Aing jul aing kesubuh tuh sahur kaburangan. Laju pa ieu panas jasa di puasana. Kagolah aing mulai SB bari ngajak budak. Ari dia nginum naon nyeta min. Orson. Mang zaman kuari kene min Orson. Langis eueuh. Kubi mah mun tama min. Lain Orson dia mah. Orson mang kebel jeung eueuna ge. Percaya dia ieu Orson. Yo asaan yo. Ya jeung min Orson. Woi Juli, ane yang minum? Gebleg. Oh, yang Juli. Aing mah bener dak ngecek doang. Ih, cek si Amin Orson, kuan jasaan. Heeh bener Orson, padahal Orson geus eueuh, tapi ngeunah dia yo, hayang oga. Ke heula Jul. Dar, ada yuk. Nu dablek sah sih. Gua nggak bingung.